Ayung lila-lila teuing nya. Heuh, ka mana nya si eta nya? Bawa ke dahar tah. Teuing tah. Ai si Amir ka mana biasa sok jeung mana Upin Ipin. Heuh, puguh si eta teu katingali. Ka mana nya? Nya? Teang. Paeh tawa. Ah. Coba tuh keterok deui geura pantonna. Jika tuh ku maneh hoream aing mah euy. Mau horeaman wae tuh. Geus lah. Yung, yung, buru. Heuh, mules wae sih. Nya, naon ngadar naon nya. Kadenge si Ayung bieu ngomong naon. Oh, da aing kadenge da aing teu bonge tuh. Geus we bae tungguan we. Oh, pugu apal urang keur mules tadi tas gadar petis, eh tas nyemen. Ya geus ayeuna mah urang main naon? Bobo boy. Ini siapa boy boy boy. Lebug sia mah. Boy boyan. Oh, boboy boyan eta eta cuk urang teh. Sia mah. Ai maneh ka mana si Amir? Teuing puguh. Sama koh teuing biasa bareng jeung maneh leuing. Puguh teu apa tadi mah biasa sok nyamper isuk-isuk teh ayeuna mah tara teu teuing kunaon. Nyemen meureun. Heuh, Samper sih tuh kumaha cobaan. Samper jik. Kira atuh urang sampel atuh nya. Kuat. Eh daguan. Heuh. Aduh. Uing wae nu dititah teh. Nah balik deui. Jika itu kumaneh lah ayeuna mah. Pugu aing teu apal imahna kan maneh CS na. Sarua urang ge teu apal. Sia mah belegug. Geus we tuh ayo langsung we. Antep eueuh si eta ge moal ngarubah hirup aing ieu. Angger we eueuh si eta mah teu ngarubah kana usaha urang. Cupang urang keur sepi mah nya sepi we kitu. Heuh nya nya geus lah ayeuna mah urang mulai lah boy-boyan. Ayo tuh. Kumpulkan kentengna. Sok. Nah, ya euy. Geus ah, mah tilu lah. Can meunang urang kenteng euy. Nah, gini ayo. Loba euy. Main main gitu di main meureun lah. Oh, lila barudak menengan kenteng teh tuh kos uing dua siki ge. Penting mah meunang. Menang sabaraha euy? Menang tilu lumayan. Eh si Oji ka mana lila-lila teuing? Duka sugan geus. Can balik ka tadi. Lila teuing saalabatan naon. Heuh, puguh siga neangan kadal we. Geus lah di tungguan si Oji. Ari maneh neangan kenteng-kenteng wae lila-lila teuing. Da urang mah neangan ge loba tuh ari maneh menang sabasiki. Menang dua. Ah, dua masa eutik. Eh, bae we nu penting mah kenteng. Da atuh loba kali urang mah. Ah, sia bisa disangsangkeun deui na Dua. Ah, bae teh sangkeun. Eh, sia ada ada. Geus geus parah sia wae teh aing menang tilu. Tuh urang menang main. opat. Tah. Geus lah tuh urang main ayeuna langsung lah. Yuk. Ayo tuh. Yuk. Geus nu kentengna paling saeutik jadi ucing nya heuh elong. Nya geus atuh lah sok lah. Yuk, berarti maneh nya. Heeh, sok. Yuk. Cing, uing heula. Sok deui. Uing. Salah tuh. Tah geus uing ayeuna mah. Ah, maneh. Sia goblok, geus capek-capek. Tah, deui lah. Salah wae eta teh. Tah, ieu na melengkung, nu melengkung ke tah. Geus atuh tah. Tah, ieu nya uing nya. Tah. Geus. Geus. Sok, ngalalu. Oh, Sendalna mana? nih we tah. Embung lah nu maneh we tuh. Geus lah maraneh para sia we duaan. Ayo we geus ayeuna masuk kertas gunting batu nu eleh sendalna bawa. Ya ayo sok lah. Sok. Sok. Kertas gunting batu. Kertas gunting batu. Kertas gunting batu. Ah, menang. Geus eleh berarti sendal maneh nya. Sing bener ojik sia micen teh. Kenteng dihanap muncul di luhur kayak kana sirah uing tok wae balkeun sih. Ampura yung da tuh, da hese. Ye, maneun. Sok buru lah hiji deui si teh. Lamun teu beunang urang kadinya nu ngalung. Aduh, sing waras sia teh odas ku aing ngalung ka luhur goblok. Konten diharap geus gantian euna mah maneh nu nungguan aing nu ngalung. Geus ayeuna mah urang rek. Eh, heula atuh. Nah, Heula, sakali deui, urang sakali deui. Mana kali itu Mana heula. jaga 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 jaga. Ya awas ya mun teu beunang kana luhur deui. Menang sok. Beunang ieu mah ieu kudu jampe heula. Oh, satu sakali goblok teh nyeri. Kira-kira mun ngamen loba penghasilan meureunnya. Soalna loba nu nongkrong bulan puasa ayeuna. Tapi eueuh alatna euy. Kira-kira mun ngamen kudu boga alatnya. Naon nya? Ieu naon nya? Kira-kira nu kieu bisa dipake main teu nya? Biasana kan sok gitar, drum. Anjir aing kieu kumaha ieu? Jadi eblegan we tawanya. Wah, cobaan we. Cobaan heula ah. Ye, bisa meureun. Ajakan barudak ah. Jeung momonganana. Sia nyari-nyari geus jaga jaga sia lah. Eh, geus geus geus. Woi, budak. Woi. Kenaon maneh? Ayo. Yo aya bisnis ya. Eh mana nanaonan Amir? Oh, maneh Amir nanaonan maneh tah? Udah pisan kituannya. Paling ditipu ya. Ayo. Bisnis yo. Anjir, urang karek setengah jam menang duit 150 ribu tuh coba. Mana teu kabita? Mana erek mau miluan? Kumaha tuh bisnis euy? Kumaha kumaha? Sia sasapoe jeung urang aya bisnis mah poho ka urang teh. Gobloknya sia. Duh, cupang urang. Eleh atuh setengah jam 150 ribu mah lumayan. Bisnis naon eh? Miluan atuh urang. Alus ieu mah. Ieu mah teu ngahilangkeun kana budaya jeung kesenian. Mane arek moal miluan. Geus we, mane udas, mane jadi mamaunganana jeung si Kojik. Tah, ieu we ayung mane. Make ieu belegan, ke ku aing ditilai mane. Saha nu alus ke ku aing dipilih. Sok atuh buru gatkeun. Urang make ieu. Wah, gampang euy ieu mah. Sok atuh contohan kumaha urang? Ayo buat. Sok. Sok atuh pake ieu kieu nya. Tah, geus bisa. Yeuh, kieu maneh anu dihareupna nya. Kela kela kela. Set kalian nya, set. Ah, kela kela kela. Hut. Ah. Set, tah, mana maju ke hareup? Sok, mana udah dongkok. Nah, gitu. Yung, mana di hareup ya, Yung? Tah, mana udah asupkeun huluna. Awas, tah, gitu. Yung, mana di hareup? Di mana? Tah, di dieu. Di dieu dia hareupeunana. Oke. Tah, gitu. Di luhur angkat angkat. Nah, gitu. Geus, alus. Sok kuing dihitung. Cicing cicing, ditempuh lah kuing. Ayo, mana belah kurang kurang ka dieu? Kurang ka dieu mana Yung? Geser geser. Heup, jujur ka dieu deui. Ka dieu deui samet. Samet ka dieu. Ka dieu deui. Tah, pas kitu geus. Geus bener maneh. Anak kaluhurkeun kieu heuh, terus kieu. Ha ha heuh. Sok maju maju maju. Geus maneh. Pantes pantes pantes. Paling dihitung ke tepi hiji 2 3 heuh. Hiji 2 3 sok mulai mulai mulai. Ha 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 ha. Lebih keras. Lebih keras. Lebih keras. Kurang saeutik ya, daguan daguan daguan. Kela kela. Naon deui atuh? Iya kurang beungeut masuk sok sok lah. Tah, ieu mantes. Eh sok tuluy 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 tuluy. Lanjut we. Lebih keras. Lebih keras. Tuluy tuluy tuluy. Wah, aya we we euy, lupa tah. Neng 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 neng. Aya naon sih? Neng, mereka mana? Mereka rumah wargi. Bade diantarkeun mah neng. Ah, wios teu kedah. Tapi Tapi naon Neng? Hilap deui bungina. Emang saha namina Neng? Eta bade katen Teh Linda ka bumina, bade among we biasa. Eh, atuh eta mah tetanggi abdi. Ayo atuh nganterkeun Neng. Nyari aker sama. Ayo atuh, teu langkung. Mangga atuh ti payun. Ari aca cingeun asa teu dek cicing. Atuh nembe mah hampura Neng. Neng. Eh, geus we preganana engke deui we. Eh, ha, eh, eh, ha, eh. Goblok si Amir. Goblok si Amirnya. Aing dah gerak. Tuh si Amir. Anjing gobloknya jelema kemana? Buat kalian kalian. Kalian, kalian, Sok ganjang atuh ganjang. Heula atuh leungeunna dua sete. Ah, lila. Keburu lebaran kuda. Ayo, ayo, cekel lagi. Aja, woi, woi, ayo, woi. Woi, woi. Woi, ayo. Ayo, woi, woi. Woi, woi, woi. Ah, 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 ampun saya goblok. Woi. Ah. Cicing, cicing. Nah, budak nu pendek tadi eueuh. Itu biasa nih tadi mah jadi ditiwaran ku mana. Iya. Besar cengek. Mulai ke mana tuh? Cicing sih ulah loba tanya. Oh, si ulah loba tanya lah, repeh. Gua sih ge ulah loba ngomong kata. Bade ka bumina Teh Linda. Oh iya terang teh. Paling dia jalan mah leres. Mohon kadinya kadinya tah. Yuk. Tah, iya bumina Teh Linda mah. Nyareres ya teh. Oh nya tuh atur nuhun ke ku abi disamper heula nya. Assalamualaikum. Teh, teh. Assalamualaikum. Teh. Punten. Tun. Teh. Teh. Oh, Teh. punten. Tun. Teh. Teh. Eh, Pak, bade ka Teh Linda. Oh, sok mangga bade lebet ka dieu, mangga. Coba udah ka dieu ka itu arinit sia.